Sumur-sumur warga geus mimiti ngoletrak, warga di Kabupaten Cianjur kapaksa kudu nyareuseuh di walungan. Sajeroning kitu pikeun kabutuhan konsumsi, warga marake cai sumur anu mimiti saraat. Ngejaring jing ember jeung baju kotor jadi pacabakan kaum ibu di Kampung Bolang, Desa Cimanggu, Kecamatan Cibeber, Kabupaten Cianjur, saban isukna. Kaum ibu kapaksa nyareuseuh di wangunan Cikondang lantaran cai sumurna geus saraat saprak 2 bulan katompernakeun. Pikeun ngajaga stok cai bersih, warga kapaksa marandi jeung nyareuseuh di walungan. Ini udah berapa lama, Bu? Mulai itu. Udah hampir 2 bulan. 2 bulan. Ya. Kalau ini sumur udah mulai sedikit apa gimana? Iya, airnya berkurang. Jadi ini tiap hari sini. Ya, tiap hari cuci sama cuci itu cuci piring. Oh, jadi piring sama mandi juga kadang-kadang sini sore. Jadi tiap hari pagi sama sore sini. Iya, sore sama pagi kesini. Dian tiker kabutuh nyese, sawatara warga rea anu turun unggah mun jalan cai. Eta ketak teh dilakonan saban isuk rejeng sore. Sajeroning kitu balukar halodo panjang teh debit cai dina walungan Cikondang gengorotan. Tapi ka dipilewang sajumlah di desa di sapanjang babantar walungan Cikondang di Kecamatan Cibeber walurat cai. Bari ngarago aya bantuan cai bersih, kersaeulaan mah warga kapaksa nuhunan kabutuh cai ti walungan. Bikin mandi jeung nyeuseuh ari keur konsumsi mah tina sumur anu masih arayaan. Heri Setiawan, Bandung TV.